Kejaksaan Negeri Kabupaten Sumedang musnahkeun mangpirang barang bukti hasil sitaan kasus kejahatan di buruan kantor Kejari Sumedang poe Rebo isuk-isuk 15 Juli 2020. Eta sakumna barang bukti anu mangrupa hasil sitaan tina kasus kejahatan anu dimusnahkeun ku Kejari Sumedang teh geus nyangking putusan hukum tetap. Kejaksaan Negeri Kabupaten Sumedang musnahkeun mangpirang barang bukti sitaan hasil kejahatan di buruan kantor Kejari Sumedang poe Rebo isuk-isuk 15 Juli 2020. Eta barang bukti anu dimusnahkeun teh nyaeta mangrupa ganja anu netih 824,5 gram, sabu 61,8 gram, bako gorila 3,10 gram, obat-obatan psikotropika 24 siki, serta mangpirang jenis hasil kejahatan sejena, kawas senjata tajam, terutama ratus-ratus botol miras mangpirang merek. Eta sakumna barang bukti teh dimusnahkeun ku cara diduruk, digiles make alat berat, sarta diancurkeun ngagunakeun mesin. Eta sakumna barang bukti anu dimusnahkeun teh geus nyangking putusan hukum tetap ti hakim. Kepala Kejaksaan Negeri Sumedang, Endang Sudarma ngebrehkeun, prak-prakan musnahkeun eta barang bukti teh dipiharap mampu ngageing warga Sumedang sangkan leuwih tuhu kana aturan hukum. Dalam rangka hari bakti Kejaksa yang ke-60, kita telah melaksanakan salah satu tugas kita, yaitu pemusnahan barang bukti yang telah mempunyai kekuatan hukum tetap atau inkrah. Sehingga dengan pemusnahan barang bukti ini, mudah-mudahan masyarakat melalui teman-teman mass media ini semakin taat terhadap hukum, sehingga ke depan tidak ada lagi kejahatan-kejahatan. Karena sudah jelas, kalau kayak botol-botol tadi minuman keras itu, kita bilas dengan stum, narkotika kita bakar. Diki Guntara, Bandung TV.